kamakmuranana tur mancur jakungkung dunya isa asih kinasihan dibaktian sang putih sapulka Prabu Kian Santang gagap lumaung salam rupa salam sunat salam sajati nung islamkeun Sabang sampai Merauke nyuhunkeun diislamkeun Bapak Elom nyuhunkeun dibuncar sakeluarga nyuhunkeun dina ngadegkeun imanan nyuhunkeun bumina nyuhunkeun pang bumina nyuhunkeun pangringgihan diri nyuhunkeun pangwangunana panglungguhan wujud imahna panglenggahan raga ditimbang penuh kawasa amit punika dibaktian desa putih 10 kanan kadulur batin paraji batin istri batin anak batin indung batin pamuka lawang rigi di gusti di para ahli kacangking kuri darajat di pada kaula kacanda kuraga nyandak nyanggakeun pangbaktina di Bapak Elom Ibu Encar sakeluarga di baktian desa putih 10 kanan hikeun bismillahi damel wiwitan jebatas maning panetep iman rasa iman rasul iman sauneun ka Elom Encar sakeluarga khususna umumna anu ngadamel ieu pangwangunan dipimpin ku Bapak Sawin jeung Mbah Nasep sapar kancan nyuhunkeun di luhur panukuno agung ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihandap ditimbang kuno kawasan boga dat irodat sifat 20 dat sifat atma afal digigir didamping ku Gusti nu ngais diri berang jeung peuting nyuhunkeun panglinggihan diri nyuhunkeun nu ngancik dina ieu panggihan nyuhunkeun didamping ku Gusti panglenggahan raga nyuhunkeun pangimahan ditimbang kuno kawasa panglungguhan wujud nyuhunkeun di pangwangun di pangku kuno agung ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyanggakeun pangbaktina nyuhunkeun di baktian di sang putih 10 kanan ka almarhuman utos mulang ka rahmatullah di kedua belah pihak nu dirundayan Bapak Elom Ibu Encar kum sadayana anu tos mulang ka rahmatullah di Bapak Indung Aki Nini Buyut nun geus mulang iman nya anu camat disebut kum sadayana nyanggakeun pangbaktina di baktian desa putih 10 kanan anu dicai pangrisik dina jan sakti sia ulah madawi kana diri anu di darat patembrak jeung raga najan gagas sia ulah madawa kana raga anu di kayu di batu najan luhung ulah gambu hare-hare papahare celak herang celak putih Allah nyiptakeun berang jeung peuting nyanggakeun pangbaktina di Bapak Elom Ibu Encar sakeluarga nyetang kue gula batu sumur tawang gantungan hayang katampi sarina hayang katarima rasana nyanggakeun pangbaktina Nyai Mas Inten Jumanten Sri Pohaci Sang Hyang Sri Dangdayang Sari anu sakti taya tanding nu gagah taya nimpalan dipingpin kuki anta boga anu boga rasa karasa rumasa sutrat tunggal saraga sanyawa nyanggakeun doa